Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Mang Budi. Ketemu lagi sama Mang Budi. Mau hilap subscribe, like, comment, and share video ieu nya, brother. Kurang eta, kurang nangan teh, hilangkan stres, datangkan penat. Ya mah cerita we, bahasa Mang Budi pemajikan nyiram anu kadua ya, budak anu kadua nyiram teh hayang teh, aduh, rupa-rupa ieu mah euy. Naon bek hayang rupa-rupa, hayang seblak di Thailand. Sok aing teu pusing kumaha teh si aing bari gablek duit ke Thailand oge. Lain teh nyaah ka pamajikan,